Tapi amat can pernah eta ucing kampung lebaran mudik anjing. Ah, urang mah kamari katipu tita dahar teh. Nah, katipu kumaha maneh? Eta muka magicom beas sungkul. Mah pohoeun teteh teh dicolokeun jia nama. Ah, tapi urang ge kamari ku teteh katipu oge anjing. Katipu naon? Aing pas buka anjing beas sungkul. Aing magicom na dijepretkeun, listrik teh dicolokeun anjing. Ah, eta barudak sekolah ayeuna teu marake kutang. Di mana euy teu marake kutang? Di mana euy teu marake kutang? Di mana euy teu marake kutang? Eta TK 2B di handap. Oh, goblok bolon eta mah tuh kalanceuk anjing. Mana eta peuting eta na ucing mah gandeng gitu aja. Ah, dasar ucing kampung eta mah. Ah, ucing kampung, tapi amat can pernah eta ucing kampung lebaran mudik anjing. Satu, dua, tiga. Ah, kamari mah urang katipu tita dahar teh. Nah, katipu naon eh? Nah, kome beas encan jadi. Beas. Kayaknya bae ya tuh lo. Heeh, bae ngaralus tadi. Oh. Tapi lamun dek ngomong maneh ningali aa gitu. Satu, dua, tiga. Eta di handap aya budak. Tong di handap atuh. Bae deh. Oh, bae. Terserah di. Kumaha kumaha kumaha. Bae, di handap di mana gitu enggak penting lah. Intina mah budak sakola teu make kutang sakitu. Oh, eta. Iya atuh dan alus mah ibaratna kieu ya. Satu, dua, tiga. Ah, eta ya barudak sakola ayeuna mendingannya teu marake kutang.